Orang jujur di bahagia ini yakin ya pekong berkah ya. Ya tanah nak berkah ya pekong. Di tanceman besi bijil kembang. Don ceramah di punggung dah nih. Jadi baik kabeh kembang-kembang doang pengantenan ae. Romi, Romi sejauh lah pun yang panggung ceramah ulah pakai kembang di hari ulah. Besok ini tak kuburan. Terus paling terus jadi. Tapi harus sih barang harus sih. Tanpa disiram ya kembang lebih kaya lagi bau begitu. Masya Allah. Spesial Sim Goring menghususkan ke para alim ulama, para kiai, para asatid,
guru-guru urang kabeh anu hadir dina peuting ieu. Kunaon di spesial kieu para ulama guru urang kabeh? Jujur urang moal ngarti kana faidah haul. Urang moal ngarti kana hikmah silaturahmi. Urang moal nyaho kana fadilah talab ilmu. Intina urang moal nyaho Islam jeung iman. Namun syariat daya perjuangan para ulama, para kiai, para asatid anu geus ngadakwahkeun Islam ka urang. Panggih jeung Nabi can pernah. Ningali wajah Nabi can pernah. Nguping suara Nabi can pernah. Tapi kunaon dina hate urang tertanam rasa iman, rasa cinta ka Nabi anu sakitu hebatna. Hakikat hidayah taufik ti Allah wasilah sababiah aya perjuangan-perjuangan para ulama, para kiai, para asatid. Maka lamun panggih jeung guru anak urang dididik ngaji ku guru, ku kiai, cik atuh indung bapakna kirang baras siapa panggih jeung kiai mere rokok. Atuh nanya-nanya sia teh. Adenya Bu. Aya nu tilok nanya ka kiai. Goblok. Bin tolol. Lain yang ngir mikir sia ucing. Panggih jeung kiai nu ngajar ibadah ka anak urang. Tak kolot tak kedanya nanya ngecak. Jujur kiai bikin-bikin ilmu ibadah ke anak urang di pesantren sehingga anak urang jadi ahli ibadah jalma soleh soleha. Lamun anak nage soleh soleha anu diangkat darajat panghelana indung jeung bapaknya. Di dunia kene geus kabawa mulia indung bapak. Eta anak saha kurajin ibadah sehat ngaji kurangnya anak si Udin bapakna nu disebut tapi kiai nu ngadidikna teu disebut-sebut. Benar mikir sia kok sebu barok galak dibayar kok si Romi so pusing yang loba kolot ngantep ke kiai. Bukan ngesang-ngesang kiai yang daripada anak siak ngadidik ibadah. Kesang para terjubur-jubur tak kiai. Indung dah bapak mengolor dari iman jojok. Ingin ngir temikir itu. Enak bisa. Lo bantu gitu lo banyak. Itu bapak siak. Tapi giliran ayah santri belegung, santri badegong, maaf nu disebut goreng lain indung bapak, tapi kiai menjadi guru kababawa goreng. Santri mana eta meliwa akhlak pisan, meliwa sopan santun, santri kiromi siak romi nu disebut tak indung bapak kan disebut ke? Mikir sih. Ini jadi ama kemekan ya kumang ya. Pengaruh kejo ini. Candaan. Oh, ini beredar kan. Ampun. Terus pada ceramah di tahdahar deh. Tadi ngomongnya tadi. Ulah bungkus. Udah ngering ay nyap-nyap iya iya saminggu ay namru di imah jadwal batal kabeh untung dia pengen nangis kehakan hei emang atas salgen oke gering lengan di infus dibikin kamu balik dulu sejen alhamdulillah panitia kaubaran tidak ada yang kecewa mulai mengabatalkan kemarin ganti ribu panitia benar. Ini budak saya. Ini itu neng di situ lah. Bisa dipak udah yang ceramahnya berdepan. Terus jadi bahas kakak dia lu kok.
menjadi orang yang baik. Bagaimana orang yang baik? Orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Sing bisa nyieun jasa ka batur, ulah pintar ngadaharan jasa batur. Bener? Sebarang bere ka guru atuh sia ngadoakeun nu bagus. Itu mayar jasa ka guru-guru urang. Makana doakeun ya para ulama, para kiai, sili baranjangkeun umurna. Sili tambah-tambah sehat wal afiat. Tambah barokah ilmuna. Tambah rezekina. Tambah istrina. Maaf, teu kudu aya keributan, biasa bae. Dianggap serius, teu serius atuh ngajedog bae pangamin. Nah, itu ni muring secara ngapre kami teu jadi kudu. Muka gue kain nelu tapi kena akan amin kembali. Ya bapak-bapak setuju? Oh, baru gak dukungan. Ibu-ibu setuju? Terus pasti gandaan terakhir ulah waka daripada kula turun ceramah di cekeku emak mana emak dia tuh emak emak ulah di dapur emak itu berkat kula emak gak siap ya emak eh. Ya Allah, daripada aku lu turun di cekek ke rumah. Iya, mama tahan lu bisa. Jadi anak ku lu bisa nurutan. Ya, Romi mah bagus, alhamdulillah. Bagus. Isis. Ikatan suami, istri satu. Ya Allah, doakan ya. Guru-guru orang nu arayakeun sing parajang umur. Amin. Sing barokah ilmuna. Amin. Dalampang rezekina. Amin. Dari turunan-turunan saleh salehah. Amin. Anu mampu neruskeun perjuangan-perjuanganna. Amin. Makana di dieu guru kula nya kolot kula almarhum lah ka kasana Abah Haji Abbas. Masyaallah. Bunga karasa bagja anak-anak na bisa neruskeun dia perjuangan anak. Alhamdulillah. Yeah. Asa-asa kulana jeung almarhum asal tiap jalur ka dieu ge kudu bae belok ka dieu. Masyaallah, sadiakeun kamar belah ditutup ka rumah di dita. Kamar kosong di ditu. Teu sarea beji di dieu sarea rendah ka lokasi mah. Nyantai bae. Langganan istirahat sare kada bahaya keneh baheula. Biji mata kulang. Ku Abah naon jimatna aya kalimat nu dibikeun ku Abah kakuna alhamdulillah mah dibikeun ka batur mah wani pirro sorry ye batal ka anak-anakna mah teu dibikeun eta si Romi teu dibere teu teh kula nu dibere di kamar we teh saksi kamar hareup bener Abah ji baca ieu wae siapa insyaallah nya numpang lain ti Abah atuh Abah geus teu nyandung atuh ilmu nyandung mah kana beki nyandung asih mubarok geus nya encan moal lain moal moal bedeja aduh kain teu kuat moal pamajikan kula geus miara kuku meni panjang dah sekulah nih tentukan kuku sorry bi emang kunang siap jangan nyakar banget siap ayo siap deh gitu itu jadi dari bayar malah gue beja doakan ya durian Abah singsar oleh sadaya amin ya Allah ya Rabbah amin khusus aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri kalurah serta jajaran anu saminggu sungguh ini berhormat khusus mah di dia indung kula di dia keluarga besar almarhumlah khususnya Kiai Romi anu jadi wasilah kula bisa hadir ka dieu diondang di bejaan ku Kiai Romi wae nambah dina waktuna usia makana kamari ngadenge kula geringus dan digdugnyana sing jasa kubarok teu datang bahkan tilu poe kaburi geus SMS-an bae bah ulah poe tilu poe deui
Ini tidak panjang lah jawab singkat lah. Mumpah panjang lah, cok panjang lah ngomong lah. Jadi itu ribu lah layanan. Isu-isu kering romi dari bah. Bah, rek berangkat jambaraha. Jambaraha we bebas. Pusingnya nanti gitu. Setengah obat, beres sholat asar, nyiapkan mobil. Karena naik suku sabelah. Kering romi dari bah. Ayo, bisa istirahat ayo. Bah, posisi di mana? Karat naik, kain cokor sabelah. Ya, aku suka ayo kudu dipoto yang buka. Perjalanan macet Cikampek kota Jakarta di kota tol Tangerang langsung Balaraja. Jam 8 guys nyampe, setengah 9 nyampe ke dia. Bunganya nah tadi nyampe. Bah. Romi nyosor. Jah sepuh barok tengah rasa kaganggu. Gak maklum karena panitia di Romi gak nyebarkan undangan. Awal abar kondak ke sepuh barok. Namun tuh datang dia mengeswirang ke isinan. Terus yes. Tina perjuangan ngondang kasim kuring disusul pengorbanan ya acara bisa terjadi sebab dia pengorbanan naon harta tenaga pikiran harta dikorban kena tenda ya panggung sound system maaf leye lainu kiromi inu batur ya geni dipasang di depan dibayar make harta ting lunas ting uncan uncan gua jadi ragu ya. Alhamdulillah harta dikorbankan bahkan berkat tadi jadi dibahas nyenduhnya du lo pada untuk kebahagiaan ayo was-was tewai hati bawa berakat aja di bedah awas ya Romi awas ya kalau diganggu buat kardus saya ampun harta dikorbankan tanaga dikorban warga masyarakat para santri para alumni milu ngorbankan tanaga ngebebenah ya tempat supaya nyaman nu halal hadir bahkan kuring jujur tiba lagi nges yakin ya pekong berkah ya ya tanah na berkah ya pekong di tanceban besi bijil kembang doang ceramah di kuburan nih. Aduh ini baik kabeh kembang-kembang doang pengantenan nih. Romi, Romi, tegaul lah ini. Pun yang panggung ceramah ulah pakai kembang di hari ulah. Besok ini ke kuburan. Harus paling gus menjadi tapi arah harus sih barah aku sembah tanpa disiram ya kembang tapi kayak lagi bau begitu masya Allah harta dikorbankan tanaga dikorbankan pikiran dikorbankan tina perjuangan pengorbanan harta tanaga pikiran didedikasikan dihadiahkan ilku keluarga besar Al-Mahfurna ganjaran anak kamu saha kamu almarhum amin ningalikan kabunga iya ku maut nakolot lain kabunga kengiriman kasolehan jengker nginget-nginget jalmanu soleh sebab ketika kita mengingat orang-orang yang soleh yang sudah wafat maka kontan Allah nurunkan rahmat indah zikri salihin dan zilur rahmah ketika kita mengingat orang soleh maka Allah kontan nurunkan rahmat al-maghfurlah abah jelma soleh lamun abah dan jelma soleh mau ayat apa kesolehanan mual ayat meneruskan dia perjuangan Islam di dia Kiromi alancuk na adi nangis jembat di mana mana ngemanfaatkan ilmu agama hasil tina kesolehan kesolehan almarhum. Udhukuru mahasina mautakum
sing rajin nyebut-nyebut kasolehan jalma nu geus mararaos. Sabab jadi amal jadi fahal. Alhamdulillah. Dieusi haulanana ieu teh kunaon cenah ku pangajian. Ku pangaosan. Ieu teh pangajian. Naon pangajian da tina kalimat pangajen. Naon hatina pangajen? Harga. Disebut ieu pangaosan tina kalimat pangaos. Naon hatina pangaos? Harga. Pantes aya jaminan. Sisa jalma nu ngalengkahkeun suku init ka majelis taklim make eta doang jalma nu keur mapai jalan ka surga. Rasulullah. Sisa jalma nu ngalengkahkeun dua suku ka majelis taklim ngariung jeung para ulama, para kiai, para asatid balikna menang ilmu, menang doa, insyaallah eta jalma-jalma bakal boga harga di hadapan Allah. Amin. Lain amin, amal. Amin kenceng mantok henteu. Hareupeun imah aya minggonan rutinan kiai ngabahas salat, ngabahas wudu, hare-hare bae di imah teh mantok-mantok teh indit-indit. Aya nu kitu aya. Salaki eceh kan kitu. Maaf, ieu lain jang ibu-ibu, jang lalaki nu hese diajak ngaji. Ibu-ibu mah geus kudu di mejaan, nu paling kompak pengajian di mana-mana ibu-ibu. Maaf, kula lain muji hareupeun ibu-ibu, bang buktina kitu ibu-ibu mah. Paling rajin. Oh, kak capek. Isuk-isuk rutinan minggonan ibu-ibu mah hadir. Benar, Bu. Di imah pagawean numpuk, seseuhan numpuk, cucian numpuk, rela ditinggalkeun. Engke balik lah, balik ngaji nyuci mah. Hayu kitu aya. Tah deung pepen. Bahkan anu nekat ibu-ibu mah ka pangajian mah moal seseuhan. Asa rek nyeuk kiai. Ieu susah ieu lalaki, bapak-bapak. Mata kula dicikap pekayakan rutinan minggonan tilok ngondang bapak-bapak olok undangan sebagian 100 ke bapak-bapak nu datang 5an aki-aki kabeh nu opat molor nu hiji batu jadi memegahan karpet di majelis mending ngondang ibu-ibu toho undangan cukup satu undangan ibu-ibu ke satu kampung nu datang 500 hebatna ibu-ibu ngan olok kejo. Kau ngasangkeun ka hakana. Ka ibu-ibu teu ngitung menit detik leudis. Urang minang ka diasongkeun. Pembersihan merajalela. Hilang dari peredaran. Waduh asongkeun. Jeung piring-piring ngalareun. Mata kula aneh, ibu-ibu tiap balik ngaji tasnya ngadadak lalin tuh. Berbagai macam marga aya dina tas, marga ranginang, marga peuyeum aya. Aduh jeruk liwat sehat bebeskeun. Tiap ngaji eta tas letingna standby. Nungguan nu liwat. Opak liwat siuh bebeskeun. Ibu-ibu lamun nyuguhan bapak-bapak awet bapak-bapak bini jero imah awet bae jero cau araraya haji Ridwan dari giri-giri naik iya bae iya bapak-bapak luak liel kita modus lele batur meleng cau lagi dihiji di kantongan ku haji Ridwan. Percaya aja sok kodok na kantong celana Haji Ridwan pasti ayat cau. Cau raja. Raja bunuh. Ngan lamun ngajar ngaji adem kene ngajar bapak-bapak daripada ngajar ibu-ibu. Ngajar ibu-ibu mah gandeng. Kiai mah kiai diharap ngabahas sholat, ngabahas wudu. Lu diyuruh minggu ceramah duaan. Ngomong-ngomong tiung batur. Lu tiung siap pikiran ya tacan lunas-lunas.
Enggak, sasep, ya mati umna geus lunas kabeh. Nyaho aing COD. Kada curiga lu beget-beget online ini. Oh, itu si Lajanda, itu aja tuh. Oh, si Sofi. Lamun ngajar bapak-bapak mah adem, sunyi, senyap, tenang, jempling, teripu, damah lolor. Makanya bapak-bapak lamun ngaji ka majelis pasti dedelelan, ngelanti hanggeng tembok. Buat naon ngatur strategi. Strategi naon nempelkeun tonggong kana tiang. Lamun tonggong geus tempel kana tiang dilanjut strategi kedua, nilepkeun hulu tak. Geus dame. Makanya bapak-bapak lamun balik ngaji lain menang ilmu, menang dahdir. Kan dina ka kompakan mah kompak ibu simparanjang umur ibu lamun eueuh gerakan majelis taklim ibu-ibu perasaan pareuh isyarna tolak el bareus teh simparanjang umur ceritan-ceritan seragam nasi lalungan aduh kan tiap mulut tiap rajab gua anti seragam terus mereka sumpuk lah lemari bulan ke mereka can lunas ya senyum duit ya santri hati yang nangis lah lunas kan beh beda ayo rada curiga kan seragam-seragam gos lunas gos nah hoin lunas mah rapi tiung aja lu can lunas sok nyengsor gitu kan itu diomekin itu nges terus pula dibenerkan nyaho lunas atau tiung nalesang gitu. Mana litium lu pakai aibon pakai lem dipakai rapet kena hulu terus sehingga hasil ilmu anu manfaat santri amin ya Allah ya Rabban hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain kepain mah orang sami-sami manjatkan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala salawat wa salam kauli jenan bagian tetap salah lawas nabi lu disuruhkan kajung jadat orang serena habibana wa nabi jadat dari Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kepada keluarga, para sahabat, para tabi, natong tabi, para ulama, ulama salihin oleh kepada pengikutnya khusus orang muhadir di tempat mudah-mudahan orang serena masih kengen syafa'antul uzmana kangjeng nabi Muhammad sallallahu nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ulama adalah pewaris Nabi termasuk salah satunya adalah Al-Maghfurlah Abah dia Rasulullah wafat ngawariskan harta jeung jabatan tapi Rasulullah wafat ngawariskan ulama takulah sieun lamun jadi santri di pasantren urang boga sanad kaelmuan ti guru guru urang ti guruna guruna ti guruna guruna ti guruna terus maka mentoklah sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antak pantes ciri mulyana santri sabab santri mah ngabogaan sanad kaelmuan ti saha ti guruna di pasantren laulal isnad laqala man syaa ma syaa jelema beramal tanpa sanad keguruan tanpa sanad keilmuan tanpa guru sesat jelema kitu sabab teu ujug-ujug jadi kiai teu ujug-ujug jadi ustad ustazah lamun teu mah teu ngabogaan sanad keilmuan di saha di guruna di mana di pasantren ah lo bae nama jadi ustad ustazah ngadadak viral dina TV itu ieu tapi teu mah santren ka ulama ka kiai tapi bari saeun nyarita aya meh ge mah santren di pasantren al interneti guruna kiai al YouTube sareng Mbah al Bukhari lain ulah nyiaran ilmu kada internet lain silakan cari ilmu di mana-mana tapi tolong urang kudu boga patokan guru urang ketika urang menang ilmu tina internet bisi-bisi kaluar tina akidah urang menang ilmu tina internet main amalkeun wae teu tanya ka guru urang teh nya mah sesat loba nu kitu ayeuna loba nu melenceng akidahna gara-gara ngaguru kana internet
tanpa ngabejaan ngabejakeun konsultasi kanu jadi guru. Menang ilmu tina internet asongkeun ka guru di pasantren. Bah, abdi gaduh makalah ya tina internet, leres teu ieu sanad kaelmuanana, leres teu riwayatna, leres teu amalanana, ceuk guru urang teu bener ieu mah jang. Ceng ieu mah bener. Ti ulama-ulama urang ieu Abah ge ngamalkeun ieu, atuh abdi ge hoyong ngamalkeun bah, sok ijajahkeun ka guru. Ijajah berarti aya nu mempertanggungjawabkeun ka ilmuanana kitu. Lah mah amalkeun teu nyaho mah, teu nyaho sanad ka dituna eueuh nu mempertanggungjawabkeun. Rek menta pertanggungjawaban ka salah mun sesat prilaku urang geuna ibadah, naudzubillah. Rek menta tanggung jawab ka bah YouTube, di mana alamatna? Can mah ieu aya ka ieu na pasantrenanana. Tah ieu untungna mulyana jalani santri sabab ngabogaan sanad ka ilmuan. Tisaha ti guru. Di mana guruna? Di pasantren. Tapi amanat deui ka para santri, ka para alumni, ulah mutuskeun silaturahmi ka guru. Ada guruna geus eueuh, aya anakna. Sambungkeun eta silaturahmi. Mutuskeun silaturahmi ka guru sarua jeung mutuskeun sanad ka ilmuan. Bisi dikurangan keberkahan kamanfaatan ilmu urang. Eta mun dikhawatirkeun. Teu bisa unggal poe saminggu sakali ziarahan ka makomna. Teu bisa saminggu sakali, sabulan sakali, sibuk keneh bae, 3 bulan sakali, sibuk keneh bae, 1 tahun sakali, aya haolna atuh. Bah mun hayang manfaat eta ilmu. Sok kumpulkeun kitab maneh, Neng, santriat, santriin, anu geus alumni di mana-mana pasantren. Tuna di imah, 3 bupe, 3 gudang sok masa bodoh. Tapi moal karasa berkah jeung manfaat eta ilmu, lamun anjeun mutuskeun silaturahmi kana jadi guru. Ieu beratna. Naon sababna? Innaman 'allamaka harfan wahidan hatta yabda'u ilaihi fiddin wa huwa abuka fiddin. Indung bapa asli urang eta kolot urang, darah urang. Tapi indung bapa nu kadua adalah ulama, guru urang. Sok sanajan ngan ukur sahuruf dibikin ku eta kiai ka urang, tapi eta nu sahuruf bisa nyampurnakeun kana amalan ibadah urang, bisa nyampurnakeun kana doa urang. Wa huwa abuka fiddin, itulah orang tuamu urusan agama. Nyirikeun hate guru sarua jeung nyirikeun hate indung bapa. Hati-hati. Nyirikeun hate guru sarua jeung nyirikeun hate indung bapa, berat euy. Tapi ketika aya rindu nu jadi guru sarua jeung rindu indung bapa, santri rek hirup di mana bae sia, insyaallah bakal manfaat eta ilmu. Sabab non aya rindu guru marengan lengkah urang. Guru hirup di mana bae sia, sing manfaat ilmu dae tong sieun cici di mana bae oge doa guru di barengan kuritona, insyaallah bakal manfaat. Kanti santri kanti teu aing geus kanti mah geus ngadua bae teu. Oh aing mah cuma kudu nepi ka kanti geus kanti mah atuh sia lambat mah teh aing mah kesalon ieu ngomong geus aku can ngarti ka di mana. Hayang manfaat ilmu hayang. Sing mampu ngabeuli hate guru. Hati-hati ulah nganyarikeun hate guru. Sakumaha sibukna urang atuh geraku sataun sakali teu datang mah haulana. Bener teu? Ieu kumaha ieu ge alumni loba nu hadir alumni teh. Alhamdulillah nya. Insyaallah balik teh sing meunang keberkahan ilmu. Rasanya mah unah abah ya aya hadir. Ku Allah bakal libikeun ka santri-santrina. Amin. Urang hayang eta we mahuna ka rumahna guru-guru urang sakitu. Amin. Cicing bae di mana ngadukur karak meunang sahuruf dua huruf tapi urang meunang rido ti guru. Masyaallah, matak ayem tentrem hirup di mana bae oge. Ulah sieun sangsara lamun geus dibarengan hirup ku rido nu jadi guru. Sabab eta sora jeung rido indung jeung bapa. Pantas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mere hak spesial jang umatna diantara anu diwarisan ku Rasulullah para ulama, ulama Allah, ulama Rasulullah diberi hak ku Rasulullah pikeun nyafaatan santrina. Syafaat khas
anu dipasihkeun ku Rasulullah ka ulama-ulamana gara tulungan murid anjeun, gara tulungan murid anjeun. Engke di mahsyar eta. Sugan ya Abah nulungan ka urang. Abah ngagero ka urang malaikat ulah disiksa. Jadi kita baheula ngabdi di pasantren, kula carangkeun suku saeutik di pencetan kumanyana. Bahkan kula can masak pehna ka dapur, meakeun kejo kula. Oh, atuh mantuan siapa ngarampok geudih. Mantuan masak, ngabebenah, nyuci, katarima ku kula eta pengabdian eta santri kula malaikat. Salametkeun kula di kanarakakeun. Hayang digerok kitu ku guru. Kitu teh sia kalakuanana. Kitu. Pepe tepat teh. Kitu. Itu dina bab ngabeakeun. Pura-pura bebenah di dapur guru. Leuh, lauk anu guru eta. Pais lu emas. Da Abah mah. Rasan geus ngabeun beuteungna. Ya pais lu emas disikat teh. Atuh lingsan teh sia mah sero eta. Bener-bener eta memang eta sanad sero tiba heula eta aya. Bakak, maaf, ieu pula rada curiga ieu anu loba mantan-mantan seroyu senior baheula. Tepat balong mah tiap pasantren guru ngabogaan kulah balong. Lauk emas teh kaur dipelak saminggu geus eueuh. Padahal serona jam 12 tengah peuting taruna. Ya Allah ya Rabbana. Lain ngomongkeun batur kulah, ieu mah kulah. Kulah pan mantan komandan sero kulah. Kula mantan komandan sero tapi kula mah malik lauk guru jeung anakna bareng. Atuh aya nu mempertanggungjawabkeun anak guru nu ngajak. Berarti anu guru nu anakna kene. Sampai jam 12 tengah peuting kula geus digedoran ka kobong. Inget engke di Sukabumi baheula. Saya budang. Aya digoran ku guru teu anak guru sarua jeung ku guru. Sok sanajan saumuran jeung kula. Anu sia? Tunggu. Ih, lapar. Cukulah, atuh lapar maka imah bae ka dapur. Oh, nanaon. Maksud loh. Cek anak guru ngaliwat, cek ngaliwat. Atuh ngaliwat, beraku uwe kejo di imah. Kejo mah aja, tengena. Hari ngaliwat, ay. Beraku dua anak, udang kan baru dah. Ay, ngah udang-udang kan baru dah. Udang. Ya ngambek sih, ya ngaliwat. Bahu bakal udang biasa mah ayah kan lauk enggak saya jenain ke kulah ada kulah nunya naik dan kolak kemana ke nunya naik cekulah jala ewe kecerik ewe iku mah ngalaknya enggak saya jenak cung-cungan cahai kulah di situ nya kulah turun ke kulah tanah kajenan rela tengah penting turun giring-giring lauk karena aliran cai. Nah, ini udah pancuran, pandolnya mah pancuran cai teh. Tina awi gombong lu gede teh gini. Awi gombong. Ini lu kemas depan ngeplos tadinya mah ada gede awi na. Ah, bawa wadahnya ngges. Kolor talian. Ini gawean bener-bener ya. Tenurut anjir kawalat dari anak un. Kolor ayin talian hanapnya. Atuh kena kokocoran cai kalau angin buka kieu. Jadi tiris cai kada sae. Oh kan baheula mah eueuh serempak eueuh. Kalau teh kolor bae. Tak sampai baheula mah nagong gagayot nak kadeuna. Cicing sampai aku pura-pura teu ngadenge sih. Ieu masa lalu aing. Gawean ku anak guru anjir ngahodot anjir anak ajengan ku kucukukan di pulau ngegiring-giring laut tapi eta sukses eta perampogan eta sukses lauk kagiring kana kokoron cai jaer heula nila so kubus kana kolor pan beri getek aja pan bilang tete cicin ajret-ajret tambah ah ya usai ayah bilang ini aja nojo sani karena pipis aja
Lu emas kaseret gebus asuk ngebayot kalau ayo ya bakal lu emas ngelir ayo merigi ya tek geli ya lu rewas panglele panglele ayo panah tilang kaseret gebus karena kolor gigilan lelele ayo dijerok kolor ayo waktu ayo lu emas mengejedok gak kolor lele lu gigilan beneran lele rewas asuk ke kolor ayo kaluhur iya orang ini ngon beren beren ini meren aku terpercaya ku siapa nak gengka lele ya aku nak lele cicing-cicing di kolor ayo gigilan wae ayo sapi luak saya tapi di kobong ayo kabuli kobong kio ngabian kita babaturan naik malah nyelam bisa wikun ayo disiksa kita buka tali kolor bunuh suuk lauk picil ayo maju lahu kita ya Allah digoreng di belum wah pesta ini pergi jam setengah tinggu janari dengan anak ajeng dan anak guru nunggis molor nunggis sebel pantang urna molor singgah loleh di kobong kanari termasuk anak ajeng yang di kobong minum molor kira buar setengah opat ajengan ka kobong dari masjid eueun mah budak angkeun ah tu mabok lele kabeh bari mawa cai saember diguyur nu malolor sampai kabeh syak syak si gurumu molor bae sia sabu asup ka kamar aing jeung anakna ngagodaan jeung guru iya meureunan ya dedengkotna ah tu cai jeung ember bu pas bu mabok tempat ajengnya, ha, akan, kacang sih ya. Subuh tunduh, beres salat subuh langsung ke majlis. Bagian balagan akan kitab. Biasanya akan kira meja calik langsung. Alhamdulillah. Eh, tak mantap. Buka kitab. Narembukeun santri karena tihang kararie. Termasuk anak ajeng yang bibir nyai tihang hiji ku 20 tak jangan bagi nangtung karena meja asal wah hija anju mas mohon kang ari peting hujan te jawab untuk lu benar si Asep iya kan itu hujan tapi aneh si Asep kunaon kan cai kula kiru biasa lah mau cai balong cai kula kiru ayah hujan kita mah halodo tapi kiru aja kan kaget wah ini gigi pun gubuk benar Asep itu hujan itu kan tapi aneh sih ya cai kulah kiru kunaonnya duka iya anaknya hudang udah gak denge badan gue tanah nanti yang kiru atau nyaman nunggu giring-giring laut dina kulah itu anaknya guys calok tolok nyiwit karena suku air ulah jujur bener-bener jawab Asep hujan tuh itu tapi kiru ayah nu ngalalau peting tata anak ngecelak tawak jawab lamun teu jujur bisa teu manfaat ilmu ruwas aing gitu kan pamungkas eta mah atuh geus aing jujur bae kajen teh dicabok anakna daripada aing teu manfaat ilmu jawab ngalalau iya anak ajengan meskiu sah-sah ngalalau si aa anak daru bos aa nangtung siap nangtung anak dan anak tadi aa lapar aku sekain aja daya laut ke warang Bang Asep yang baru dah malah lauk jelaa ayo nanam tebebe jahela ayo tebebe jahe maling
cekak nak ajengan ama ama niat nage da sodako ka santri eta ajengan leuleus dikitu kan cekak ajengan ha sodako nya da santri lalapan mangasep lalapan sami ama oh ai kitu mah ulah dibahas satu sodako mah leungit ganjaran sep diuk sep selamat ai selamat nya ajengan ngartos kana sodako ahli sodako kan pedah menan mere peingatan ka budak santri ulah dibiasakeun nyokot teu bebeg eta engke jadi kebiasaan harta batur liwat ke kebon batur is putuy nu batur main ajol aya di desa cerun gitu berarti kirongi ya tanungan didi kemana soalnya pangjantung namanya subhanallah ternyata kanya kadeduh guru hebat kan tetap urang males ku akhlak-akhlak anu mulia hayang manfaat urang hirup ku sabab aya ridho nu jadi guru pantes Rasulullah menspesialkan umat-umatnya menjadi umat yang paling mulia di hadapan Allah dibandingkan dengan umat-umat yang lain. Alhamdulillah. Hadirin ya alhamdulillah. Keromi aya kipas angin teh. Eueuh. Hayang sia mah mung sedekah. Kacili jelema korek mah kitu. Ikhtiar encan geus nyebut eueuh. Ciringan teh. Lamun ikhtiar heula mah geus ngurilingan imah karak balik deui eueuh. Ya mah karek geng nanyakeun, hayang kipas eueuh. Kacau weh. Ibu ngeuna hareudang kieu be. Tidak kok yang ceramah bari kieu ieu sempel be. Aya. Aya. Dihandap bae Kak, dihandap bae. Dihandap, diputerkeun kipasna supaya ada udara enak. Moal hawa kayak moal sarangka supaya kata dia misalnya lenjang aing lain nampo santri atau kegeber padahal itu marah kipas itu kardus aqua di dudutan nah diputarkan ya tanah nah kapal dia genset itu diputarkan dia ya, latihan terus nah sip oke okay. Jadi kan muturkan itu nah oke, okay, thank you very much. Masya Allah. Haji Ridwan. Gak cekelan ya, tihang kita. Masya Allah. Ibu bapak, hadirin hadirat rahimakumullah. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Jadi umat Islam itu umat itu paling mulia di hadapan Allah. Saya leres. Dibandingkan jeung umat sejen leres. Naon ciri nu ngajikeun umat Islam mulia di hadapan Allah dibandingkan jeung umat sejen? Apa urang umat Islam mulia di hadapan Allah gara-gara aya salat 5 waktu, umat sejen eueuh salat 5 waktu? Apa urang mulia di hadapan Allah gara-gara aya puasa Ramadan, umat sejen teu aya puasa Ramadan? Apa urang mulia di hadapan Allah gara-gara aya haji umroh, umat sejen teu aya haji umroh? Lamunek mapai ngukur kamulian urang di hadapan Allah make sholat urang nu 5 waktu contoh duhur, asar, maghrib, isya, subuh maaf khusus pribadi si Asep Mubarok tahu diri sadar diri lamunek ngukur kamulian si Asep Mubarok make sholat 5 waktu maaf si Asep Mubarok dina ibadah dina sholat masih jauh dina kasampurnaan boro-boro bisa khusyuk tumanina can bisaun masih jauh ukurannya duka urang dia mah geus sararusuh meureun salatnya ha can saking khusyuk nepi ka poho kana rokaat atuh khusyuk sama molor salatna jujur ukur ku pribadi urang masing-masing geus jadi ukuran can urang mulia di hadapan Allah make salat urang 5 waktu cek syariat
jeung urang tahu diri masih jauh tina kasampurna. Boro-boro bisa husu tumanina ge candis. Sing dihampura ku Allah kakurangan kasalahan salat-salat urang. Amin. Anu benerna munggu syariat mudah-mudahan sing jadi bekal tabungan urang sampeureun nepi kiamat. Amin. Amin ya Allah ya Rabban. Amin. Teu ieu mah jang sasepuh barok pribadi, boro-boro husu tumanina candis. Hay niat pakos heueuh salat tapi ka peureup-peureup mah hayang kadeuleuh husu. Bisi-bisi doang gituan takdir digireun urang salat berjam rekam muter ulah nyempat ulah mah hido saling menghargai bae urang husnudzon bae berarti eta jelema keur ngakurkeun ucapan niat dina lisan jeung ucapan niat nu dina hati beres teu beres kepan urang mah boro-boro kitu salat Allahu akbar hate ngomong teu niat jauh tumanina ge boro-boro hus. Sakaleunda diajar tumanina. Oh. Ongel. Ku akbar. Begitu bar leungeun kana dada, setan geus mulai gerak. Hayang mah ngabatalkeun salat urang. Pantes Rasul tong ngajarkeun doa, memeh niat dibaca, baca doa heula ieu, jang perlindungan. Supaya keur salat dijauhkeun tina godaan setan. Rabbi inni a'udzu bika min hamajatis syayatin wa a'udzu bika. Rabbi ayah turun. Ieu sakirobana wudu bisa ngajawab. Asup teu maca eta. Pantes. Pantes ya mah ngomong. Batur Allahumma antas salam heula sia Allahumma lantas jana. Pantes ngambang keneh jeung salat urang. Sedekun setan nutulkan terus ngagoda, leres? Leres enggak? Baca Rabbi inni a'udhika minah majadis syayatin wa'udhika Rabbi ayyah turun. Baca kulhu falak binas beres waikun salli farudhul maghribi misalkan Allah tanjapkan dina niat dina hati ketika urang gerakkan anggota badan Allah kuakbar setan benar-benar keprustasi jangan ngagoda urang takbir lebih kapeureup-peureup mantep husu begitu bareungeun kan ada-ada eta panon keur salat teh neuleu tempat sujud lalaki tah terutama lamun berjamaah di salat teh neuleu ang samping batur di hari merek lah dibaca kabeh oh beho mahalain jaga beriung nah atas ya bagus ah Allah tapi dapet jana atas ya mahal aja nama nah wadimor sami aku mun malaikat tukang heureuy geus ditajong ta jelema. Hayu sia balanjana di mana? Tarol. Keur salat mah paling-paling harga samping. Panon digoda irung. Digoda. Eh, ieu mah nu deukeut masjid. Wayahna waktuna salat ulah ngagorengan lauk asin. Bisi nu salat zuhur keur lapar. Maksakeun salat teh bari lapar oge Allah. Ngigireun imah adegan masjid eta imah ngagoreng lauk asih. Menumulak hasilna ka jero masjid. Terus salat langsung muring ka beulupun. Aduh, aduh. Cocok na jeung jengkol. Teuing sanguna diliwet. Bari salat ngaliwet ah Allah. Aisyah reka mana mata diganggu irung celi hei imah nu dareukeut masjid hampura waktu-waktuna sholat pareuman musik ulah ngaganggu nu ibadah peureun sia ka masjid teu liwan berjamaah atuh nu berjamaah ulah digoda
masing-masing kiai demi sama masing-masing. Ayah kapan pahitan menerima pasti minta doa kan sok ibadah. Benar kan? Kau kiai kau ustaz kajak masing-masing tolol dia. Masing-masing kan doa mesti butuh si aku kiai. Lalu pahe mak ustaz lalu disialan temen lalu pahe benar. Nunga mandian mayit ustaz nunga borehan nunga doakan nunga nyolatan nunga gotong tolol. Itu bapak siang nunga gotong merkosa ustaz ku capek ke rumah gotong nunga digotong itu goblok wah kacau ya budaknya mayit nunga gotong nunga gali kubur wah pelecehan sekalian perkosa ku siap ustaz nunga dikubur mayit. Ayah mesti butuhku ustaz jelaman dia. Astagfirullah. Hei dengengkan ustaz maulah waka maon karak giring ngeripu sarerea merenupai ulu bisa ngurusan san ngurusan kata mayit aku mayit di mandian di bawah kakulah maka baju renangnya mayit nama renang kusia mayit atau ulu bisa ngaman dia. Loh, mun anakna sugih, cek anakna daripada bangnya bapak bau dengan mandian. Taikeun kana mobil, bawa ke steam. Mayit di steam sakalian. Asupkeun kana mesin cuci tamayit. Cek muter di jero mesin cuci. Diangkat garing, galing buukna. Eh, tarawallah, insyaallah. Butuh teh sia ku ustaz. Bohong sia tadi ngaduakeun pae. Doakan para kiai masih panjang umurnya, amin. Kurang butuh, bener tak? Nonon di pepatah di nasihatan masing-masing kiai, kurang butuh siapa kiai? Butuh tak? Butuh tapi acuh sih. Butuh tapi acuh. Acuh tapi doang KWC saja maka kiai. KWC kaya karena saya beteng mulus karena saya mau KWC WC ya kira-kira memang sudah yang naik ke luhur kalah deket yang kiai terus berhasil nongkrong di luhur inget-inget siapa kiai aja begitu tolol. Ayo jadi memarahan di diri terus kepala lah. Bu Pak, butuh hukai? Tak doa gede kiai kasih barajang umur. Sehat walafiat, gampang rezeki nah, manfaat ilmu nah. Amin ya Allah ya Rabban. Amin ya Allah ya Rabban. Cerih kagoda, udah mager sholat, can bisa khusyuk bener. Irung kaganggu, celik kaganggu. Mantak nu nyareteun musik pareuman, aya geus salat loh aya adan lohor teh pareuman. Kunaon sih mah di pareuman, Pak? Lagi waktunya salat berjamaah di masjid. Meskipun kita enggak ke masjid, tolong hargai orang yang lagi berjamaah. Please, mantap Islam gitu kan. Di masing-masing mah jelegean ka masjid mereka dengeng musik. Bisa ya preman. Jawara. Jawara karak insap. Lohor sholat tato menjeblak oh. Menceli can kuat jawara sholat jeroger musik mereka denge ke jero masjid jawara mengut-ngutan hulu kue aja latihan neta. Bisa nuti itu mau jelo ger kadengin ke masjid. Goblok. Tidak kusia ruku ngebor. Beda nyainya. Beda mayarnya. Thank you.
dengar cici. Ya Allah, ya Rabbana. Celi kaganggu irung. Kaganggu. Mata. Kaganggu. Encan lo hiji. Maaf. Ulawakan jamaah, nak ulawakan santri. Kiai nakir sholat. Eleh kahusuan kiai atas sholat. Gara-gara naon ker sholat. Nahan hitung. Sok pasti anu ngalaman ya ker sholat nahan hitung. Buyar kami sudah dibatalkan hoax sarokade itu dibatalkan guys jadi kena gerbang kan eta dilema eta antara ya dan tidak ya tembakan tidak tetap dalam pertahanan tapi kan resikonya berat eta sholat nani itu coba tolong saksikan dengan siksama bagaimana gerakan reaksi orang sholat nani itu. Jubur ka hulu ka grebeg. Eta jelema salat tahan. Geuning asepnya ho aing ngalaman. Tatak bapak-bapak lamun salat berjamaah hareupeun urang anu geurebeg sarungna dijubur kana hulu itu patut dicurigai. Eta jelema keur berusaha nahan gitu. Kula asa-asa Pak, kaget geus teh timuri. Woi, parah langsung meledak. Sabab eta kondisi yang tai keur empot-empot. Anu kan ciri jelas pisan, nah ibu-ibu bikang. Ibu-ibu nan itu tahu we santri atan hitut keur salat, ngegerebegna di handap. Atuh jeung kerok-kerok. Doang gempa. Doang gempa. Tegerwakeun kitu mah. Oi. Atuh eta ke dalam pertahanan eta. Rapuh eta pertahanan. Santri kuat nan hitut salat Isya. Imamna aki-aki tendor tabrak sandri muli ambek-ambekan bari manyun batalkeun hoop sarokat teu dibatalkeun imamna telat geus gerbeg deui ka sana bari kukuleutus pe timuli goblok ge imam lambat-lambat teuing atuh imam teh nyaos siara kitu kalau imam diharep jojong bae penjago eta sandri nan itu sampai ruku nyengsol jumur terus dia gak meledak beneran mending kepot-kepot kata jumur terus kebubuk bentuk kata ruku sujud nongeng nilak mempertahankan ketika diuk tahiyat gerbek jago eta tengah meledak kata sana dah yang beres begitu imam diharap assalam ajuk air nembak astagfirullahaladzim aisyah jadi ngaruksak koidah koidah sholat teh awal na takbir akhiriku sal lagi akhiriku hitung salam helas ya tolong karak imam lo salam dan lo beledak langsung atau siya macam beres. Jauh kualitas sholat urang tina kahusyuan boro-boro husu tumanina ya can can bisa jujur rumah sak sindi hampura ku Allah terus belajar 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 datangan ulama kiai nu teu masandre nu masandre tetep kaji ilmu fikih santri jang nyampurnakeun amalia ibadah urang sapopoe eta tak ulah neureun siang ngaji ngapalkeun mutolaah kita bae di kobong. Insya Allah ya, karasana anjing di skala luar di kobong, karena karasa manfaat. Tapi karasa hanya kalau ketika anjing gedul di kobong, tilok mutolaa, tilok tatanya ka kiai, ka guru. Maaf, maaf, maaf. Ketika keluar di pesantren, Anda dibutuhkan, disebutkan, itu alumni pesantren. Ketika yang masyarakat gak butuhkan ilmu, siapa bisa ngajawab? Bahaya ngisin geng guru. Sebab hanya kal tetihulah, sopan diri hanya kalna. Saya sebubaro karasa kenanyakan yang badung dahulah Masya Allah disebut Nabi Abu Naum yang dikobok no, Raja Ramolor hanya karena ini tapi jangan santri mabayah nah santriat santriin mempeng dipercayakan ke Allah anjirnya hikmah kalian jadi guru di pesantren
wayahna gali kitab untolaan sing rajin tatanya ka guru. Sabab karasa geus kaluwati pasantren, masya Allah, nikmatnya Anda hidup ibarat membawa cahaya. Al-ilmu nurun, ilmu adalah cahaya, bakalnya angan kehidupan anjing. Amin. Lamun lain gara-gara sholat saya kurang mulia di hadapan Allah, mungkin gara-gara haji umroh jauh kene ukuran anak Pak Haji, kurang balik ke Mekah karak menang kopeh bodas. Bu Haji balik ke Mekah karak menang abaya, menang meli di Madinah di hotel. Ngarasakeun sholat sedih cerita di Mekah di hadapan ayah Ka'bah. Begitu mah balik ka pekong eta haji salat di pekong teu ceurik deui. Geus saat cai matana di Mekah meureunna. Terus Pak Haji di Mekah masa karak ningali Masjidil Haram da geus nyerujut cai mata. Begitu asup ka Masjidil Haram, masya Allah, asup ti babus salam dibimbing ku kiai. Jamaah diikuti bacaan Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Terus masuk Masjidil Haram, berai Ka'bah katingali tidinya nuker cari gogoakan ngadada krek cimpling nam sababna isin ningali hareupeun mata ayah Ka'bah. Isin kuna nasib atau isin baik kurang dan masa hirup sombong. Begitu hareupeun leuleu ayah Ka'bah rek nyombong kenaun hareupeun Ka'bah jabatan rek disombong kenaun naon Jenderal Bintang 4 teu dipapake eta bintang. Tetap seragam sarua kabeh lalaki kal mayit seperti mayit sataranjang ngan ukur dibungkus dua helai kain putih ihram ngaranna kal mayit. Geus tepi hareupeun Ka'bah jabatan teu bisa disombong. Ilmu disombongkeun hareupeun Ka'bah eh nyombongkeun ilmuna. Makalah karasa sadar hareupeun Ka'bah di Mekah kabodohan urang katingali kabeh. Rumah saya dengar lu bakal bodohan ternyata ulama-ulama masyhur masih kena loba di Mekah, masya Allah. Eh nyombong gana harta maaf asa yang paling sugi tapi ke Mekah nanaunan kasugihan urang urang di lembur boga apaan sahiji semung nanya kata tangga sadar batur ginyahun eta mobil 5 tahun atau belokna rem aja jeritan merikirin cerbeda. Begitu nepi ke Mekah mobil miliaran hargana di Indonesia di Mekah dipakai ngakut domba. Lexus keluaran baru 1,2 miliar dipakai ngakut embe. Enak kan orang Arab itu coba didikengkai yang caranya kita Lexus ek nyombong kenal kakak sepan kak tapi ke Mekah jadi goreng. Saudi jarang rangkung Libanon Barodas Pakistan marah rancu ek sok terpede ayo lempang di hotel di Mekah terpun Saudi jangkung ayo penek Pakistan manjung ayo peset Libanon bodas ayo genep. Mundur pe anggap buri sorangan sok lu ganteng ti haula siap ini buri tunggul bae bae syukuran ya Allah nuhun sakeunya bisa ka dieu deui geus disyukuri mah diubaran hate alhamdulillah burudul ti beureun aya jamaah Afrika negro aing gabung ka dinya nyelap jadi aing nu hurung sorangan sakeu mah alhamdulillah. Geli saya disombongkan hei sorry nopi dengekan siya dimas geris dengekan ulin siya ke Mekah jadi goreng Rina dengekan Dewi Sri dengekan kula sombong kuka gelisan nopi ke Mekah jadi goreng nopi Saudi mararan cungga gelis Libanon bararodas pakai ngun lempang di halaman hotel sok terdengar nyuburan di cubitan ku pamajikan mantap kenapa sih nyubitan gue nyeri melotot gue ada yang beren lu gelis ketabrak pamajikan kesel gitu tabrak jubur ontak pas
cemburuan pamajikan pula mah ih bu cemburuan ya tandanya cinta ya iya lah ya rek teu cinta kumaha hayu liar unggal peuting balik janari balik subuh setor gede bae sore eta rahasia napa lamun yang dipikirnya aku pamajikan ternyata kumaha doa siang matre lain pamajikan aing lah atau yang denger dia mah doa duit makinya ini tegaul doa doa mungkir doa doa kudu dilatih cek ibu lah pun apek si Asep iya mah dunia dunia mamal jauh di duit kiai gabal boga masjid namun syariat boga duit yang ngabangunna kiai bawal boga majlis pasantren syariat tembuka boga duit yang ngabangunna muslimat KBHWW wajib nutupan aurat tiung busana muslimah lain menangin sorangan bakur nunyin dihalal dipakai kueca halal sabab diberi make dunia ilma mual jauh di makana ka kiai ka ustad ulah mitnah wae jadi ustad mah kudu ikhlas maksud hei ustad ge jelemah lain tong ngeret ustad ge jelemah boga beuteung butuh doa jeung teh tak kumplit atuh da ulu gratis nih antunya bid duit mama bid duit sakit antunya bid duit gesit antunya bid lulus mama bid lulus mampus antunya bid lulus lulus tapi kalau ngising ngising di WC umum mayar yang di terminal sabaraha 2000 masih 2000 nya Tangerang masih Sarua Cikampek Karawang masih 2000 kita pertahankan jangan capek kenaikan harga modal kita pertahankan meskipun presiden Indonesia berganti tetap harga ngising 2000 mulai kenaikan harga modal lagi demo ke Jakarta turunkan harga modal viral ta demo tapi ibu-ibu di dia mari lu demo nanya bari marao bari go gambar tai nah pernah kita di terminal Bogor itu mayar meni isin digerewekin kudu jaga WC aja pelit astagfirullah enon kak bayar ji main rewas bae aku biasa bae kak itu nyawa asia di dinya istinya tuh mayar sebaraha 2000 ji tak 5000 gerakan pulangan hanya 10000 kan lumayan gerakan kembalian awal receh ji ayo singgah daripada rapun duit aing mending 2000 lebih yang kak jero ngadon ngahuleng yang dijero 2 menit ngahuleng kan uangnya sak 1000 lumayan 1000 ge awalnya jadi karena itu kentret 1000 beri akan yang di WC dan yang ngir uun mikir siap pelit siap kak ustad kak kiai itu patre ustadnya di pasantren di majlis matre kunaon santri sebulan beli 50.000 udunan bayaran hei listrik teh di PLN kudu dibayar logika neta tuh lu gratis listrik di majlis di pasantren kiai make setrum setrumna di PLN kudu dibayar bijak dong jadi orang tua geus pak kiai mere elmu ka anak si ajeng ibadah supaya soleh supaya ngangkat derajat kolotna di akhirat cing atuh giliran mayar listrik jang nyaangan kitab nyaangan Quran supaya anak si telek kana elmu bantuan mayar listrik na kiai geus mamar elmu kudu mayar listrik sorangan tega sia tega sakalian ku sia perkosa kiai bantuan
satu dong. Ya 50.000 mah lo bating lewi na kiai ngalalui. Astagfirullah. Kiai na ahli hisap. Udud. Sedangkan udud kudu dibel. Boleh. Kiai na ahli hisap. Sahibul asbak. CS asbak. Sebab dalil nak kuat kata kiai. La ududa illa ma'a ududin. Tersampurna udud kecuali ngarendeng jeng jelema nu bawa udud. Jika tu bantulah perjuangan nana. Nak kula tegas-tegas ting atau maaf. Karena lo bakolot ngarana Islam maaf tebijak teadil. Jangan muliakan ilmu dunia, ilmu umum dari bro-broan maya ratusan ribu jutaan dibayar. Tapi jangan ilmu pe akhirat dan supaya budak nyalametkeun ilmu bapak nasuk ka surga loba dolara wora sepele. Mama, kursus komputer mah 300.000, mah teu pertanyaan, bayar. Supaya lulus ya kursus komputer. Mah, kursus bahasa Inggris mah 200.000, bayar. Mah, cek pake ini pesantren 50.000 per bulan, bejakeun ka kiai, siap mangkeun sekaliguskeun sataunan. Nepi ka henteu. Kata tangga aing kiai meuli karuru. Kesedotan ikhlas. Astagfirullahaladzim. Bantu atuh bantu. Sabab geus berhasil mah anak urang dididik jadi budak nusar oleh ahli ibadah. Geuni indung bapana nu kabawa ti heula disebut mulia. Bener? Bener teh? Maka hayu bantu perjuangan. Ulah som. Sombong ku ilmu, sombong ku harta. Sombong ku kakasepan, sombong ku kagelisan. Oh, asa paling cantik kok. Ulah sombong neng, nepi ka Mekah sia jadi goreng. Nepoli bandon barodas mah rancung loba aki-aki di tata rajong leumpang. Gara-gara ndeuleu bae kan geulis teh nya hutan teh hange tah kudu jubel. Ya Allah, ulah sombong. Lamun lain gara-gara haji umroh, mungkin gara-gara puasa Ramadan jadi mulia asih. Maaf, maaf. Lain hus, lain suudon, lain goreng sangka ka Allah. Urangna tahu diri kualitas puasa urang ge masih jauh tina kasampurnaan. Urang puasa Ramadan karak mampu nahan lapar haus mungkul. Mata mah teu milu puasa, sungut teu milu puasa. Aya aturan ngabuburit di jalan uan maghrib jeung CS-CS tangara roblol, ngagogoreng tatangga bae hayu. Jika tu baca Quran tadarus nungguan maghrib, ya mah janjian. Aja, isu kan ngabuburit di dari ah tekarasa maghrib. Ongkoh cerita macam beres, cerita naunya biasa tetangga sebelah. Astagfirullah. Sehingga hampura kesalahan puasa orang. Amin ya Allah ya Rabbah. Amin. Sehingga subgolongan alfa izin kemarin. Besok juga baca we kurang tiap Idul Fitri ai pangih teu lebaran minal aidina wal fa izin naon hartina eta teh hari Fatir mohon maaf lah asa jauh-jauh ngaji pas anda atau siapa mohon maaf lah lupah eta teh sertihan doa bagian doa yang dibaca Rasulullah ketika khutbah Idul Fitri Rasul ngadoa Allahumma ja'alna minal aidina wal faizin. Ya Allah jadikan kaula kembali kana fitrah suci bersih jeung asupkeun kaula kana golongan-golongan anu menang di payudan anjeun ya Allah. Kitu wal faizin, golongan yang menang di hadapan Allah. Ketika Rasulullah maca doa eta dijawab ku para sahabat. Taqabbalallahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum taqabbal ya karim. Anu ngajawab sahabat amin ya Allah ya Rabbal. Sabab eta doa mudah-mudahan urang kembali fitrah suci bersih jeung asup ka golongan anu menang. Jawabanana taqabbalallahu lain mohon maaf lahir batin. Penyambung sama tiap lebaran kitu we meureunan. Bingungkeun malaikat jeung cek malaikat aing kumaha aminanana. Ieu mah lebaran ge kudu latihan ya mah. Bo
ibu-ibu heula minal aidin wal faizin cicin amin atuh sia teh kan dibeca teh teh doa amin teh laki sanggeu denger pan awewe anyah lucu eta teh pak minal aidin wal faizin amin ya Allah ya Rabban amin Simkuring nyuhun ke dihapun terlahir batin. Amin. Jawab sawang sulna atuh. Namun ngomong mohon maaf lahir batin. Sama-sama saya juga mohon maaf lahir batin. Eta nyambung. Minal a'idin wal fa'izin. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Takobbal Allah min aminkum takobbal ya kirim. Mohon maaf saya lahir batin. InsyaAllah. Kembali juga saya mohon maaf lahir batin. Sama-sama kita saling memaafkan. Nyambung. Yo batur datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Aja. Minal aidin wal faizin. Sami-sami. Kenapa cuma dijawab sami-sami? Asa teu etis ai. Mun aya imam beres salat maghrib terus wiridan terus ngadoa, Rabbana atina fid dunya hasanah, makmum diburi kabeh kompak sami sami. Wa fil akhirati hasanah sami sami. Wa qina adzaban nar sawang sulna. Bu. Minal aidin wal faizin. Amin. Amin ya Allah ya Rabban. Amin. Mohon maaf saya lahir batin. Sami-sami kulagi ngahampura karena kesalahan ibu sadayana. Gitu nyambung tabahasa teh. Jadi tuh wajib sami-sami. Nengke aja. Jadi aminan doa aja kalau kesabang sudah nanti. Amin ya Allah ya Rabban. Amin. Jauh kualitas puasa orang tidak kesempurnaan benar. Karak mampu nahan lapar haus sungkul mata amat demi lu puas nolongan aurat depan geus ngahilangkeun kana ganjaran eta teh ya Allah ya Rabbana saya kula mati lokorati imah tiap Ramadan ge di imah bae isuk tapi ka sore sieun mata aing neuleuh aurat bikang di luar ngagitkeun ganjaran puasa hebat kegiatan kakak naon di jero imah nya biasa sare ta sare bae Kang ya kadang-kadang tadarus eh siang lelohon sampai asar tadarus wih bagus ya kadang-kadang dulu TV kok dulu TV kan Ramadan mas ada Islam set lelobanan TV oh dakwah terus kak kalau lagi nyaho dina TV para rame-rame acara Islam Ramadan dakwah terus tapi ingat kak ayo bahaya naon iklan kagame iklan nama nere orang awewe gift rawat kecantikan kalau ada ada kan kadele orang itu gitu Rexona kadele ya kadele kok mau handball di bintis tapi kak pimpin kadele kadele orang lain ya tak satu orang tapi dari nyala rambungnya sama iklannya dan body yang ping-ping ping-ping nadi delegen reksona yang kelek kelek nadi delegen sabun gi pejang dada dada nadi delegen nyambung dan hiji lu teh nyambung iklan teh softtek karena sana ini lebih kaya aku nonton di delegen ini iklan aku intinya apa softtek yang naon intinya apa iklan nyoh sotek ajol-ajolan non maksudnya ke sotek nah ini kita mikir lebih kaya nah berarti sotek mah jangan bikang anu ajol terus kakinya bayar daripada air ripuh mikiran sotek indah namun lain gara-gara sholat lain gara-gara puasa Ramadan lain gara-gara haji umrah hasil gara-gara naon orang jadi mulia di hadapan Allah jawaban dengan ukur hiji gara-gara ayat cinta nakang jeng Nabi Muhammad iya dong ajarikan orang umat Islam mulia di hadapan Allah gara-gara ayat kang jeng Nabi Muhammad cinta nakang jeng Nabi
anu moal dibikin kasasaha dibikin ka umatna bae. Panggerona domil masyar nabi ngagero ummati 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 iya urang urang itu dipanggil. Amin. Amin ya Allah ya Rabbah. Amin. Patrinya penyesalan jalan-jalan untuk iman ke Rasulullah SAW. Akhirnya di dunia senang-senang dunia nah ditamplokin ke Allah so tinggal itu arah iman pabrik nage puluhan duit nah triliunan toko nage hararebat mararewah bener gak? Tapi orang udah putus asa, sebab orang buka syurga. Kan nikmat anu anabadi, anu ku Allah dijanjikan, jangan jalan manu takwa, anu iman ke Allah, jangan cinta ke Kanjeng Nabi Muhammad. Eta, kata bengharan, kesugihan dunia mah sementara. Imah menang salaki usaha, tapi kamiliaran dibangun. Salaki napa ya, mah direbut kula laki saja. Mentak bohong cinta pemajikan, seumur empat, sehidup semati, bohong. Bohong, bohong, bohong. Di situ ada di rumah, oh harare katanya di Amerika, barang rohong ya salah kita nampak ya, kisah minggu, tahlilan sini kicil panjang dia pernah ya Pak ya Allah, ya Tuhan tapi kita cari tak bener ya Allah karunya kasal tak itu ya dengengkan nyandung saya dengengkan guru mental hidup sih ya kapal majikan itu kenyahuan saya kirim terus pahit saya kenyahuan pemajikan yang kukuk cerita salah kita pahit kamu ini tega ninggalkan kula poeka hiji datang kamar kamu salah kita nah kukuk kunaon katapai ninggalkan hutang saat kita tukang ngiri tapi nangis kan hebat sedih dan ditinggalkan salaki poeka dua cirik dari di makam salaki poeka tilu mewacai nabas kom yang kembang rek nyiram makam salaki begitu datang ke makam salaki nah ayah bikang jeng budak letik kiji kerja lah harapkan makhluk ceri pemanjikan tak asli nah tak ceri mewajahi tunda helah wason beres penasaran kata wason kayaknya bikang sama budak letik ya. Beres nyai di mana di Bandung jauhnya atau kering kenal ke makom iya si bapak iya atau itu kenal kumaha pulang adanya dari SMS kudulur nah maksudnya ya si bapak maut bapak lumayan anaknya iya makom ayahnya anak nak lain tak anak nama iya kudapa majikan anak kudapa majikan kudu kolot cair abas kong ditinggal tuh lupa balik ke imah mau cair termos lima sikit termos eta cair abas kong nuti istri dibanjurkan cair termos dengan kuala dibanjurkan ke kuburan salakina lembuah usia iya hape air panas siap dulu panas jangan tapi kang nunggu anak ayo jasa aing pamajikan anak aku lagi sarua kelasnya bisa nanti jujur mending jujur ya ini lah daripada makam bisa dibanjir untuk saya makam eka peringatan yang eka awas awas ya pak awas terus maharu dan bijirong kubur apa saya ngaku enak ayo mikir kadinya siun dah mohon lah mohon berbeza subhanallah bo mulia nak urang umat Islam gara-gara ayat cinta nak Kanjeng Nabi Muhammad diraha kali pemahsyar syafaatul uzma nak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
pandipai masar jelema dikumpulkan halimu kabeh jelema neangan pertolongan nyiaran pertolongan ringsa kabeh jelema datang naka Nabi Adam cek Nabi Adam ayah dalam keadaan ini cekata jelema-jelema minta siapa ah Nabi Adam minta pertolongan kumah cek Nabi Adam hampura kaulah tuh bisa nyafatan araranjen sabab kaulah izin ku Allah izin ku naon Nabi Adam kaulah izin ku Allah sabab kaulah pernah nyen kakhilapan sehingga kaulah diturunkan di surga ke dunia kaulah tobat ratusan tahun hayang menang pangampura Allah ulah datang ke kaulah kaulah tuh bisa nyafatan araranjen sabab kaulah izin ku Allah mending datangan tuh Nabi Nuh ngapring ke Nabi Nuh jawaban sarua Nabi Nuh cek Nabi Nuh hampura kaulah tuh bisa nyafaatan araranjen sabab kaulah kaya izin ku Allah izin ku naon Nabi Nuh kaulah hidup diberi umur panjang ku Allah di dunia ratusan tahun kaulah dakwah ratusan tahun loba jalma-jalma marilu iman ka Allah arasum Islam lain dulur lain baraya tapi marilu iman narima kana dakwah kaulah tapi kaulah izin ku Allah ternyata anak kaulah teka bawa iman Kanan tapi kada gebrus kena lah dina banjir kan temiru iman isin kaulah ku Allah kaulah nu dakwah kenana anak kaulah nu temiru iman mending datangan tu Nabi Ibrahim ngabring ka Nabi Ibrahim jawaban sarua cek Nabi Ibrahim hampura kaulah ge teu bisa jafaatan araranjeun kaulah ge isin ku Allah isin kenal Nabi Ibrahim salilah hirup kaulah kaulah pernah ngabohong ngabohong kumaha bapak kaulah tukang nyeunan patung-patung sesembahan penting-penting eta patung diajur-ajurkeun ku kaulah make kampak disesakeun hiji patung panggedena kampak dan digantungkeun dina leungeun eta patung isuk-isuk bapak kula mamarahan isahat ngancurkeun pangeran-pangeran urang dirinya kaulah teu jujur pernah ngabohong ka bapak kula pak nungajurkeun itu patung-patung nu laleutik itu patung panggudena tampakna dina leungeunna keneh teu jujur kaula dirinya ngarasa izin ku Allah mending datang ka Nabi Musa ngabring ka Nabi Musa jawaban Nabi Musa sarua cek Nabi Musa hampura kaula teu bisa nyapaatan araranjeun sabab kaula ge izin ku Allah izin ku naon kaula pernah nyeun kasalahan waktu hidup di dunia kasalahan naon kaula pernah maehan putusan Fir'aun ngarana si Kipti dibunuh ku kaulah hampura kaulah teu bisa nyapaatan araranjeun mending datangan tu Nabi Isa so Nabi Isa sarua kaulah teu bisa nyapaatan anjeun sabab kaulah ge izin ku Allah izin ku naon waktu kaulah di dunia loba jelema salah kaprah nganggap kaulah sebagai anak Allah kaulah izin ku Allah kamana atu kami nyiaran syafaah minta pertolongan saun Nabi Isa tuh datangan aya jalma anu geus sujud geus kebel sujudna can hudang-hudang saha eta heje-hejena Nabi Allah Rasul Allah salilah hirupna can pernah nyeun dosa can pernah nyeun kasalahan sabab dimaksum dijaga diraksa ku Allah salilah hirupna can pernah ngabohong jujur salilah saha eta Nabi Muhammad nama Rasulullah digugahkan irfa raksak gugah anjen angkat wajah anjen Rasul gugah ngangkat wajahna izin ka Allah ya Allah ya Rabbi izinan abdi kamu nyafaatan umat abdi saur Allah isfak ya syafaatan Rasul ngagero ummati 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 mana ciri najal manu bakal air di poin Rasulullah menang syafaah Rasulullah di antarana wajah-wajah nu hadir ayeuna di dieu peuting. Amin. Kabeh nu hadir di dieu dina hatena initimah datang ka dieu sejak ngamulyakeun ulama Allah, ulama Rasulullah. Maka jalma nu ngamulyakeun ulama Allah, ulama Rasulullah sarua jeung ngamulyakeun Rasulullah. Jalma nu ngamulyakeun Rasulullah bakal menang syafaahna. Amin. Jujur dina hate bapak ibu para santri ka dieu lain gara-gara si Asep Mubarok tapi ngamulyakeun almarhum almarhumah abah di dieu. Sing jadi saksi ya abah di bagian. Tupai mahsyar.
Man akraman ulama faqad akramani Rasulullah. Wa man akramani faqad akramallah. Wa man akramallah dakhalal jannah. Sing saja nu ngamulyakeun ulama-ulama kaula, sarua jeung ngamulyakeun kaula. Sing saja nu ngamulyakeun kaula, sarua jeung ngamulyakeun Allah. Jalma nu ngamulyakeun Allah, Allah geus nyadiakeun istana na di surga. Amin. Hayang. Hayang. Sakieu teh sataun sakali urang ka dieu. Komo lamun setiap aya kesempatan ziarahan ulama-ulama urang di mana-mana, termasuk guru urang di dieu. Piraku teu gero ka guru urang. Hayang meunang sapaana. Bener teh? Ieu kauntungan urang jadi umat na Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana santri lamun hirup teu jauh tina ridho ulama, cicing di mana bae bakal manfaat. Amin. Amin. Ya Allah ya Rabban. Amin. Ya Allah ya Rabban. Amin. Kiai. Aya kiai di aku guru ku santri. Aya kiai ngaku guru ka muridna. Pada eta muridna santrina diberi kelebihan ku Allah. Santri pasantren nu hiji beda ya. Beres ngaji kitab jeung kiai jeung santri biasa teh isya nepi ka jam 10. Jam 10 ya si santri nu hiji tilok balik ka kobong di masjid bae tadarus ngahajak mehna boga cita-cita hayang hafal Quran nepi ka hafal Quran. Bahkan lamun tiba dan ngaji tiba dan isya lamun jam 10 nepi ka subuh manehna mampu ngahatamkeun Al-Quran sahataman Quran 30 juz hatam nepi ka subuh. Ku hebat rasanya. Babaturan dengan laporan ke ajengan ka kiai. Bah, enam ceng. Eta santri nu hiji beda bah. Beda kunaon ceng. Tiap beres ngaji kita bah, eta santri tilok balik ke kobong. Laju ka mana? Di masjid bae. Sare na di masjid. Tilok sare bah. Anjus, mana mata darus bae bah. Tadi kan didengarkan kukulah katala Quran. Masya Allah. Panggil kalian, dipanggil lah pasti sana. Cekajengan, bener anjen geus hafal Quran, hafal bah, alhamdulillah 30 juz, kula tiap peuting tadarusan, kula tiap peuting hafalkeun Quran, masya Allah. Cenah dia tara balik ka kobong, nya di masjid bae bah, kula mah tadarus nepi ka adzan subuh, masya Allah. Hatam Quran, sahatam Quran bah sampai ka subuh. 30 juz leres bah. Nah, abah rek mere tugas. Tugas nambah. Engke penting tadarus deui. Bade tadarus bah, tiap malam abdi tadarus sampai subuh, sampai adzan subuh. Hampura. Ketika anjeun ka tadarus, mampu teu bari ngabayangkeun wajah abah. Sia tadarus tapi ngabayangkeun wajah abah. Abah yang ka bawa ku syafaah Quran nu dibaca ku sia. Mangga bah. Pentingna si santri tadarus bari ngabayangkeun wajah guru. Nah. Ternyata teu khatam maca Quran. Biasa na 30 juz eta kan ukur 27 juz. 3 juz deui kaburu adzan subuh. Dipanggil ku kiai. Berang-berang santri kan dia mumbah kok gak penting di pigawe bah tak ada harus penting ya bah bari ngabayangkan wajah abah ya ngabayangkan wajah abah hatam Quran tilu jujdei bah teka buru kok bisa biasanya mana hatam Quran 30 juz tapi kami mehadan subuh kunaon penting anjir teh hatam Quran ngan ukur 27 juz tilu jujdei teka baca sanes teu kabaca bah kula macana lambat geuning lambat sabab bari ngabayangkeun wajah abah aya naon jeung wajah kaula pan abah teh guru kula kaula isin bari neuleukeun wajah abah kula mah jalma biasa santri bodoh ari abah mah jalmi mulia pinuh ku ilmu kula sok nangis tingali wajah abah ngarasa isin ku abah eta jangan nyurucut cai matana. Kau hebat-hebat tinggal cinta kai.
Engke tadarus deui, bade bah. Engke sia tadarus bari ngabayangkeun nami Rasulullah. Sanggup, sanggup bah. Penting kata tadarus bari ngabayangkeun nami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipanggil deui. Cai ka dieu, mohon bah. Penting tadarus, tadarus bah. Bari ngabayangkeun nami Rasulullah, terus bah. Hatam berenang penting mati 30 juz boro-boro bah. Maksudnya ulama ajan tiba-tiba ngaji tapi keadaan subuh kan ukur menang 30 juz kurangnya 27 kok jadi ngurangan kia tau sahabatnya bah timimiti ulama ajan Fatihah kula eren-erenan baca sayat dua ayat nah sahabatnya sahabat cek abah baca Quran bari ngabayangkeun nami Rasulullah kagok mani maca nabari nerekin etan nami Rasulullah sanes kagok bah kunaon isin kaulah ku Rasulullah kaulah eren-eren nangis nubiasa kaulah gagancangan gegeraan baca tadarus Quran kula penting teu bisa ngarasa isin ku Rasulullah isin kunaon bah nu dibaca kukula Al-Quran adalah akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sementara kula nu maca na ngaku umat na can mampu berakhlak mulia seperti Rasulullah ngegubuk buruna nangis ceng asyaku hebat-hebat tewi cintakan Al-Quran cintakan Rasulullah sampai kaki itu kula tadarus Quran tilok ingat karena akhlak mulia Rasulullah hebat katarima ku Allah engke penting ngaji deui ceuk mohon bah tapi amanat abah engke penting maneh maca Quran bari ngabayangkeun nami Allah siap mangga bah kukula dicoba pentingna tadarus deui isukna dipanggil ceng kan dieu ajengan kaget kiai kaget ningali mata na eta budak santri beureum bawani kula baca imatan kanwa kumaha ceng penting lulus 30 juz boro-boro bah boro-boro kunaon kula ngamimitian maca Fatihah ge teu tamat Fatihah sabab kula maca Al-Qur'an bari ngabayangkeun nami Allah boro-boro kana surah Al-Baqarah kana Fatihah kalimat Fatihah ge can beres kaula ngaguguk nangis nepi ka adang subuh sampai kana ayat iya kana budu kaula teu bisa nuruskeun eta ayat kaula nangis nepi ka subuh Fatihah ngan ukur iya kana budu wa iya kana stain teu kabaca sabab nangis nah ceng kunaon bah iya kana budu wa iya kana stain kaula isin ku Allah ketika abah nyuruh kakula maca Quran bari ngabayangkeun nami Allah sedangkan rek dibaca kukula adalah kalam Allah begitu maca kula Fatihah kalimat iya kana budu kaula nyembah ka Allah begitu rek maca iya kana stain kaula menta tulung ka Allah terjadi eta maca ayat sabab kaula isin isin kunaon rek menta tulung kumaha ka Allah sementara ibadah kaula can aja nanaonan kaula isin ku Allah barang penta ari ibadah kaula masih kena lalai nangis ajengan ngaguguk ceng nangtung dia aya naon bah dirontok ku ajengan sing rido siap diaku guru ku aing guruna nganggap guru kanu jadi santri urang geus bisa maca Quran gitu goro-goro saya maca di tilok hebat ya ulama tawadhu menghargai ketinggian ilmu santrinya kehebatan ibadah santrina insya Allah si muncul santri-santri nukarari itu dipekong amin terutama di Al-Falahiyah si hasil ayah santri-santri nukarari itu amin insya Allah bakal nyafaatan ke guru-guru nanti hidung bapak nage keangkat darajat sakit itu baik mudah-mudahan emang fakna hampura dakulat ikar pemulihan kira kesehatan
Dengan niat insya Allah kusilaturahmi ya jadi ubar jang kula. Amin. Monggo nu hadir ya ibu-ibu wis tebetahkeun geus saya gerak barali. Atuh kaula can salam ge geus ngarangkat bujur arabi ge. Tengah hargaan bisa. Maaf Pak, nuti sabar lain kula lain oh yang balik lain kula. Iya ibu-ibu kula karek beres buah kula ceramah. Iya nyambung. Langsung ngangkat jubur bae langsung. Berarti kita tadi ngarep-ngarep beresan ya itu ibu calik dan calok calok calik doangkan doangkan guru orang al-maghfur lah abah jabah insyaallah sih jadikan ahli surga nama mak di pemerintahan kasobaran dia sebagai single parents ngurus anak sakit loba jeung inju sing dibere kasabaran ku Allah. Amin. Digampangkeun rezekina dipanjangkeun umurna. Amin. Turunan-turunan abah anak inju minantu sing barokah hirupna. Amin. Manfaat pikeun umat, manfaat pikeun agama, mampu ngangkat derajat abah ngagara derajat emak di dunia wal akhirah. Sakitu bae dipula hampura lahir batin, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.